lantalika ra'iyatu in kanat zalimatan musi'a idza kanat alwulatu hadiyatan ma'diyah lakin tahlika ra'iyatu in kanat ta'diyatan ma'diyah idza kanat alwulatu zalimatan musi'a. Nagara moal ancur, rakyat moal ancur, sok sanajan rakyatna tukang doraka, tukang maksiat, tukang munkarat. Luhur hancur handap nincak hareup teunggeul tukang tengrak betusi ku kenca sepak jero kodok deet kobet. Ka indung culangung ka bapa caluta ka adi licik ka lanceuk keuheul, ka batur takabur ka tatangga ria. Ka kiai benci, moal ancur. Ayeuna lamun pamuda na marabok, brandy, whisky, jenever tokaya dia lumba saken porka bool yang tai rihakan. Moal ancur. Lamun pamimpinna ceureun. Tapi lamun sok sabalikna, sok sanajan rakyatna tukang ibadah, tahajud terus duha tara kaliwat, sodakoh osok, bakal ancur. Idza kanatil ulatu zalimatan musi'ah. Lamun pamimpinna dolim, berbuat kehancuran di muka bumi ini, nipu rakyat, ngabobodok ka rakyat, tong diharepkeun rakyat bakal bener. Lamun pamimpinna Jadi urang di zaman ayeuna, di zaman musim corona, urang urang kudu iyalah belajar makrifat ke Gusti Allah. Ketina hasil makrifat bisifat bisa makbil afal, lahir keimanan yang membaja, bagaikan karang di laut tak goyah diterjang ombak, tak luntur direndam air, tak hanyut diterjang badai. Teu inggis katiup ka anginan, teu embet kalinuang, teu tegerangkat geguh pengkuh, kajen paeh batan pisah jeung kalimah thayyibah la ilaha illallah. Mata kurang kumanya, bersyukurlah gitu, bersyukur dalam apapun keadaan, mengingatnya dalam apapun perasaan, karena ujian tidak berpihak pada satu bagian, tidak hanya pada kesulitan namun pada kemudahan, tidak hanya pada kesedihan namun diakhiri dengan kebahagiaan.